Rasa kieu nyi. Usahakan naon deui nyi. Duh. Abi nu kesel mah. Bingung kumaha mayaran hutang. Lah. Nah, make bingung. Urusan hutang mah ulah dipikiran. Tuh, si Omot sekarang ngajual motor, payu 4,5 juta. Terus kumaha? Tar, nah make kumaha? Antep we. Motor-motor manehna dijual ku manehna. Urang mah ulah pipilueun, sing era dulu. Mikir atuh cio. Tobat aing mah. Da seueur nu gaduh salaki ka tukang beca. Tapi da teu aya nu weureuh siga salaki abi. Mugi-mugi Gusti abi paparinan kakiatan. Geus ah, akang rek ini tamangan. Juga ah. Eh ka mana Kang? Eh ka cai heula duh, mules geuning. Tas dahar sambal teh ngadon mules. Nanya ka cai heula. Eh Kang, setorna ka balong, ulah di WC imah. Ah, kudu ka balong. Kan aya WC di imah tuh. Lain kitu Kang. Ngarah akang bisa sakalian sodakoh ka lauk. Pan sok ditarukuan ku lauk di handap.